Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabihuha sujudun marataini kula rokatin ala khairu ala khairi mahmulin lahu fa'in taharoka bilharkatihi walau nahwa saririn yataharoku bilharkatihi li'annahu laisa bimahmulin lahu fala yaturu wasabihuha sarang ari'an katujuhna tina rukun sholate nyaita sujudun urang kedah ngalakonan sujud marotaini anumana ya sujud teh dua kali kuihai kula rokatin tina saban-saban rokaan ala bayri mahmulin karena salianti anu dicana lahu kueta musoli wa intaharoka sarang lamun barobah bihakatihi ku rubah-robah na eta si jalma kolau nahwa syaririn saumpamana sarir ya taharoku anu rubah-rubah biharkatihi ku harkatna ku robahna eta usoli dianahu karena sanyana eta sarir laisa sanes bimahmurin kalawan anu dicanak lamu ku eta usoli palaya dulu maka terjatuh ke madarat salah jenak dinawangi ayana kurang nyaryosken dina perkawis sujud janten dina sholate kurang kedah ngalakonan anu namina sujud teh kalabatkeun kana rukun salat. Tah ngalakonan sujud teh nyaeta dua kali uihan dina tiap-tiap rokaat nanti. Itu janten salokaat aya dua kali sujud. Nah, salah jengna anu namina sujud insyaallah nyaeta sujud teh urang ngantelkeun anggota sujud kana tempat sujud. Nah, dina ngantelkeun anggota sujud kana tempat sujud aya anu kenging aya anu teu kenging gitu nya. Tah ayeuna bade nyarioskeun anu kenging heula saupami ayeuna urang sujud teh dina ranjang ranjang teh eta robah upami urang sujud misalkeun nujuna tepan nujuna tepan di urang ranjang misalkeun pas bisa sujud kitu teh cuklang cukedang nya tah eta biasa urang ngalakonan sujud sok sanaos di luhur ranjang anu cukeli
kedang cungkeling kedang cungkeling kedang ya tanya nanti Robi upami orang sujud teh ngiring Robi atau nabi sapertosken orang ayah dina kandaraan kita sami kita hukumnya kenging orang melakukan sujud sok sanaos eta tempat sujudna teh Robi ku Robina jalmi anu sholat tah eta mah tengah jantengkeun madarat dina hartos sholatna sah. Kama ida sajada ala mahmulin lam yataharoku biharkatihi katorwin min ridaihi atau wili nah sapatos anu kengeng deiteh sapatosken rida rida teh anggoan anu kuburan dianggo anu ilahal mah disebatkan rida teh sapertos kir gitu mah gitu rida janten ayah namina teh benten-benten gitu nya janten ningala karena sifatna upami ieu kaen dianggokeun ka dieu tah kieu nya sapertos kieu eta teh namina rida gitu ya sapertos kieu tah rida namina teh aya deui kaena mah kieu sami kitu tapi dibundelkeun kana masyarakat geuningnya aya sapertos mana para habaib geuningnya tah eta sami kaen tapi benten deui nami kitu eta mah namina imamah atanapi amamah aya deui hiji deui namina teh burdah ieu mah nyontek ti Ustad Somad. Saur Ustad Somad aya di hiji deui anu namina burdah kitu tah aya lalakona shalawat burdah teh kawitna teh ieu nabi teh nuju ngunjungi hiji kaum tah ku kepala kaum teh disambut ku shalawat lajeng eta kepala kaum teh dipasihan cindra mata ku Kanjeng Nabi dikieukeun sareng disolenakeun saur Ustaz Somad mah nah disolenakeun eta dikitukeun kana ieuna teh tah eta namina teh cenah burdah kitu upami abdi masuk ieu geningannya eta teh yalak teh sapikieun tah duka kumaha posisina mah ngan disolenakeun we nah kitu tah eta teh namina anu nyolenang ka dieu mah burdah kitu tah kawitna shalawat burdah teh tidinya kitu nya kawitna teh aya shalawat burdah duka eta kaena janten namina burdah duka shalawatna shalawat burdah duka sada acana kain ti Kanjeng Nabi namina teh burdah mun kitu saur Ustaz Somad teh janten aya tilunya aya imamah burdah aya burdah aya rida upami sorbana eta tos bahasa terjemahna kalabat kana mana eta mah sorban mah kalabatkeun kana rida eta mah sorban mah kitu tah kumaha sanau pamikir urang teh nyandak rida nyandak rida nu ka dieu teh luka dia teh nah teras weh ku urang teh kasujudan
ciri daya teh tungtung nak ayahnya. Tapi panjang ayah sapu maha ayah 10 meter. Nah, ujung nate kasujudan kinten kinten saupami orang misalkan angkat kalau asal angkat cengkat kaluhur teras kehanap dari iya ujungna robin mal 10 meter wah ya ujungnya dihanap tak ujung nanti 10 meter oh tak kalah maksud Robi di dia teh Robi ku jami anu tetepan misalkan abdi tetepannya nyanak lidah panjang kali ke lidah nanti gitu nah anu ujungna upami 10 meter kinten-kinten Robi mual mualnya mual Robi tah upami terobi gitu mah hukumna sujud kana eta lidah teh pengeng sah sujudna. Nah, benteng sarang upami rida nate 2 meter. Nah, kinten-kinten upami orang tapi kaluhur eta rida ngiring kaangkat wae. Kaangkatnya tah upami ngiring kaangkat bila mana sujud kahalangan ku rida. Misalkeun kieu tah. Allahu Akbar. Tah eta mah hukumna teu sah sujudna. Nah, biasa ngabenten teh nya. Eta mah magi robah ku jalmi anu salat. Perkarana perkara anu dicacana ku jalmi anu salat. Nah, misalkan ayana mukena ngahaja ku urang teh dipitukeunnya ka payun, tah eta teu sah netepanana. Sujudna teh kitu. Kamu teh sengaja? Teu sengaja. Enggal. Enggal di yeukeun deui kahanapkeun deui canak deui urang tarik deui kitu nya. Upami teu sengaja mah. Alhamdulillah, abdi oke panginten kena jantan kamu. Di payun, di dia ayahnya anu upami orang sholat ini ngamu mikrofonnya ayah di dia udah kantos letepan abdi ke kata panginten kena jantan kamu. Kadia, pernah ditanya nih di dia teh dicepit di ayah dicepit dia teh murah kaki tukun sami Allah. Waktu itu pas pisang kehanap sujud eta capi tantea napa nih dia aku kanu eta tah eta oke sami desa itu nanti antau si nah iya nak tarang urang teh karena tempat sujud kantos beli gitu nya tarang urang teh ke kantos antel karena tempat sujud. Aduh, jadi yang kena jantan ilmu pahitnya. Enggak, kalau kita di kagigit kendiri gitu. Alhamdulillah, kang Tian salami yang mengorak mikrofon itu nami-nami itu musuh. Aduh, alhamdulillah ada tanya. Jadi teman-teman tujuh ke depan Jumat, ketika tujuh ke depan teman-teman. Asal nama jemaah gitu tadi. Lah kita sering ditanya kada jantan ilmu. Tah kitu. Janten patokanana kieu. Upami aya perkara anu ku urang dicanak salat, heung ngiring robah urang teh nya ieu teh kacacanak kitu. Tah sapertos kieu kacanak bila mana urang sujud dan teras kalau deui teh. Tah sujud deui teh ngiring robih kitu nya. Tah ieu upami ka sujudan teh teu sah sujudna teh. Tah janten aya aturanana saupami sujud teh kedah kitu. Upami anu dicacana ku urang, salami ieu dicacana ku urang ka sujudan teu kenging.
teu sah sujudna kumaha kulangnya kecuali ditilamkeun dipake sajadah. Nah upami sajadah mah kan teu kacacana urang ngirim teh ka luhur. Ah kitunya saur abdi oge tadi upami ieu rida nu dicandak ujungna teh saling nya henteu rogi kengeng kitunya. Tapi upami kacacana intinya ngiring, tapi saat kentil kan kalau mau ngiring karena itu kan ngiring si ujung nanti tak iya kan sujudan desa gitu, sujud kan kentil gitu. Nah, gitu. Upami kacacana sapotos ke mana deh ngke imamah opera ngahalangan takal iya karena kurang tempat sujud anggap hota sujud kurang eta teh teu sah. Ah misalkeun ibu da eta diciput. Ciputna teh ngahalangan deui ka dieu. Nah, ieu teh teu sah sujudna. Insyaallah ke kapayun disebabkeun dina anggahota sujud teh wajib kedah kabuka sitarangna teh. Kitu. Sitarang ieu teh kedah antel sareng tempat anu kurang disitu sinyang kahalangan deku ayeuna lancingan pengen tah ieu oke sami misalkeunnya handapna misalkeun bade di kaos kaki pengen kahalangan tah upami tarang mah ieu wayahna teu kengeng kahalangan. Nah, anu ngahalangan sareng tengah halangan teh aturanana ayeuna nuju di carioskeun gitu. Nu kumaha anu ngahalanganna? Anu kumaha sareng nu tengah halanganna? Kan kitu teh. Nah, janten sujud kenging urang upami sujud saupami urang si anggota sujud karena tempat anu disujudna teh teu kahalangan gitu. Kunaon tah sapatos ayeuna aturanana gitu. Tos insyaallahnya atos. Wa kharaja bi qawli ala ghairi mahmulin lahu law sajada ala mahmulin yataharraku bi harakatihi katorbin min imamatihi fala yasihu atau sawalana sajada alaihi fatola salatuhu in ta'amada alima tahrimahu tasaupami urang kos kuninga karena kaelmuanana kurang tengah haja-haja sujud karena perkara anu nemet tekengi disujudan kurang saheta teh batal sholatna batal sujudna batal sholatna gitu ya. Wa ila ahada sujuda saupami urang tengah haja-haja mah misalkeun urang tengah haja-hajanya bari sujud gepruk misalkeun ieu teh ya. Gepruk tengah haja-haja tanya duwi ka beres misalkeun cegat bari calik tawayana eta kedah uihan deui terkecuali upami harita kurang disikirkan gitu. Nuju sujud yang bisa keprok kan dia enggak kurang teh pinggirkan geserkan ente ente gak geserkan kan tuh insya Allah kayak bakal kapanak dina pembatalannya teh insya Allah terbatal gitu. Kan lagi kelan kan lagi sekali mereka tembuin set ente bu bisa set set ah kali coba.
Roba upami dugika tilu kali uwihan. Ngaja-haja. Insya Allah lah kapayun supados teh nyeleni urang teras geuning ieu teh. Wayasihu ala yadi goirihi sarangsa sujud upami karena panangan salianti jalmi anu sholat. Nah, misalkan ayat rencang kurang giringna tepan dikitukeun misalkan panangan anjeunna teh teu urang kasujudan. Tah eta mah sok sanaos kasujudan tetep sujudna mah sah. Naon margina? Margi eta panangan mah teh dicanak canak. Teh dicanak ku urang kitu. Tah eta kumaha? Sah sujudna. Insya Allah katanya. Wala nami mandilin biadihi lianahu fi hukil munfasil. Oke, sujud karena saumpamana saputangan anu aya dina panangan. Eta si jamaah karena eta mah hukum munfasil. Tah saupami kilma senang kengeng saut musoni anu ngalakan diri kita. Misalkan ia jami anu sholateh nyanak saputangan. Nyanak saputangan. Bila mana sujud teh misalkan amparkeun aja. Kengeng. Kenging apalkeun sujud teh kana eta saputangan gitu. Hartos. Nah, ieu insyaallah bakal kahartos pisan. Walau sajada ala sa'i fal tasoko bijal hatihi soha wajaba ijalatuhu li sujudis sami. Ayo patokanana. Misalkan urang teh sujud di dieu nya kalau resang kipas angin teh tarik eta lembaran kertas teh ngalayang trep ka dieu teh nya kana tempat sujud urang. Nah, terasa kasujudan naroskeun abdi kengeng teu naon margina teu dicacana teu dicacana mantap teu dicacana ayeuna kieu urang teh baseuh keneh tos wudu sujud kana kertas kertasna teh nempel. Allahu akbar nempel kana tanang urang teu sujud deui aya kertasan ieu sah teu? Heh? Teu sah. Salam naon? Dicacana. Patokana mah kitu we, gampilnya gampil. Gitu, sok ini ada yang boleh hari sobat kantor. Insya Allahnya ayah kamaran lah enok kantor. Kalau yang misal ke, kehadap, etat teh, kertas teh, kasih judan, sah sujudan, sah bagi, jadi cacana kujami anu, jika resan, etat teh nempel karena tarang kurang tak pada sujud yang kedua sah teu teu sah sabab hukumna tos cacacana wayahna wajib
di sana bilang ke bilang di canak gena kertasna pura-pura wajib kahir lagi bisa jadi sama bisa insya Allah hari ini malah ke ibu-ibu biasa lah teori namanya sekedar dicari uskan lain lah. Kumaha sangkan tiasa hilang lah sintrek-sintrek ketik-ketiknya nah gitu lah kampil insya Allah ke kumaha kalau bingga anu ngajantankan batal ke kapayun namanya sementawis upami ayeuna naon tadi teh kertas yang ngahalangan tinggal rek urang pijeun upami bade sujud anu kadua kalina tah sanes wae eta misalkeun sanes wae kertas anu sanes oge sami kitu nya milih batu misalkeun nya batu teh tek napal ka dieu tah sujud teh kitu saéngga ngadua kalian mah teu antara si tarang urang teh karena tempat pangsujudan maka wajib dihilangkeun deuna kitu pilih kitu nya muan ari salit ieu mah bari jeung bisa ageung kaleci nya eta na teh bisa kenapa bisa ada ari kadua kalian mah mana apa nya tarang teh nya muan da ageung atuh pasti ngajeduk ngajeduk tarang teh tak kumaha bayarna ge di piceun insya Allah ke babaran kapayun bade sarioskeun mah kitu sate sitarang wajib kedah kabukana bila mana urang ngalakukeun sujud gitu kedah kabukanya punya oh mana kitu aturanna itu anu kengeng sareng anu teu kenging tah pilih geuningan aya nama anak muda panjang rambutna nya geuningan sok ka dieu teh bade sujud ngahalangan eta batal nya batal nya batal bagi naon dicacana mantap wallahu a'lam ulah titipkeun heula ada kata kita belanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.